Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayat. Hadirin kaum muslimin, nupang mulia-mulia na manusia teh si horeng manusia nu jadi abdina Allah. Ciri kamuliaanana nu kahiji dugika diisrokeun jeung dimi'rajkeun ku Nu Maha Suci. Ciri kamuliaan nu kadua ieu jagat ku pangeran dititipkeunana teh lain ka manusia nu jadi abdi setan, tapi diphp-keun dititipkeun ka manusia nu jadi abdina Allah. Sina dieusian ku abdi Allah, sina diatur ku abdi Allah, sina dibangun ku abdi Allah, sina didalahar rezekina ku abdi Allah. Eta kabagjaan dunya. Kabagjaan akhirat moal boa surga buruhna. Kauninga ku sadayana di sawarga mah eueuh salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sakali deui di sawarga mah eueuh salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sabab sawarga wungkul eusina teh manusia nu jadi abdina Allah. Anu janten persoalan dina danget kiwari taya sanes iwal ti urang sadaya ngajerit ka Nu Maha Suci hayang teuing urang sagarwa putra putu tatangga jeung baraya pinarengan sing jaradi abdina Allah. Sumuhun pagojali da abdi ge ngarti jadi abdi Allah teh mulia, nganu jadi masalah mah kudu kumaha carana supaya abdi sareng pun bojo pun anak bisa jaradi abdina Allah. Kitu pan pertarosana teh meureunnya. Di mana urang terang kana hiji perkara sok kabita, di mana geus kabita sok nanyakeun kumaha carana mibanda. Model ibu mun kaungan putra parantos dewasa biasana sok didangdanan budak teh nya, buuk panjang meusan diteuk-teuk. Curiwis meusan diperengkelkeun. Mun boga duit dikeul, teu boga duit pan cungkir dibeuleum. Jig nyai ulin ka jalan, ngarah naon tah? Ngarah ka tembong. Usaha ku lalaki. Ari geus ka tembong ngarah lalaki kabita, ari geus kabita ngarah mibanda. Tadi mana lalaki kabita pasti nanyakeun anak sahanya euy. Anak si anu kumaha carana supaya dibikeun ka urang pan kitu meureun. Kusim kuring didagangkeun abdi Allah teh mulia. Kaum muslimin bakal nanya kumaha carana supaya abdi sakulawarga bisa jadi abdina Allah. Walaranana gampil pisan lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak we ku Kangjeng Nabi. Sabab para nabi umumna, Nabi Muhammad khususna tugas nu paling pokok lungsur ka alam dunya teh dipiwarang ngagiringkeun manusia anak incu Nabi Adam ulah kagok jeung tong dipilihan kolot budak awewe jeung lalaki, nu kaya jeung nu miskin, rakyat jeung pejabat, citak sakaligus sina jaradi abdina Allah. Ku sabab kitu lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak ku Kangjeng Nabi. Kasim kuring pernah aya nu naroskeun bari satengahna negor. Pagojali teh kawas nu ngimpi dicitak ku Kangjeng Nabi, pan nabina ge geus eueuh di kieuna. Kusim kuring diwalem ulah leutik ati sanajan Nabi geus eueuh pan aya ahli warisna. Nah Kangjeng Nabi boga ahli waris ceuk nu nanya. Kusim kuring dijawab lain boga geryak aya di mana-mana. Saha ahli waris Kangjeng Nabi? Persis jelema cara urang. Ngan pedah bedana teh dina mastakana pinuh ku ilmu pangaweruh, dina atina heureun ku kayakinan. Tingkah lakuna teu loba teuing carekeun Allah. Nu kitu disebut ulama. Sedengkeun ulama teh warasatul anbiya, ahli waris Kangjeng Nabi. Taku si eta ayeuna mah dicitakna teh.
Nabi saeun kitu ulama sina nyitak jelema sina jadi abdi Allah. Bisa kabina-bina sabab dilatih ku Kangjeng Nabi. Kunaon nyitakna cek nu nanya. Nya moal boa nyitak mah ti baheula dugi ka ayeuna ge ku loyang. Ngan pedah lain loyang kaleng tapi loyang agama. Agama nu mana atuh kudu nu bener. Dan loyang ge nu dipake nyitak kue pan ulah nu karatan kudu nu bersih. Bisi tepak hanyirna kaleng kana kue. Agama nu rek dipake nyitak manusia sina jadi abdi Allah teh atuh kudu agama nu bener. Nah make disebut agama nu bener na aya agama nu teu bener ulah cekcok seueur pisan. Nu mana atuh ari agama nu bener teh? Nu datangna ti Gusti Allah. Nah make datang ti Gusti Allah na aya agama nu datang ti manusia. Agung pangapunten Pak. Di negara-negara nu geus maju mah industrina kana agama nu datang ti Allah teh teu pati resepeun. Mung we bosen. Akhirna mah tepi ka nyarieun agama kumaranehanana sorangan. Lain saeutik agama meunang jelema. Kade bisi pahili urang dieu. Nu mana atuh ari agama nu datang ti Allah? Anu boga kitab suci. Nari batur teu bogaeun kitab suci, boga akuanana mah ngan ieu mah aya bedana. Naon bedana teh? Kitab suci na boro-boro make kudu bisa dirobah ku leungeun jelema saayat dua ayat alif pahili jeung nun bakal kapanggih sabab ayat suci na dijamin ku Allah tina pamalsuan leungeun jelema jin jeung iblis. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Iya we pahili jeung wau kapanggih Bu. Beda kitab suci Quran. Naon kitab suci nu dijamin ku Allah teh? Al-Qur'an ngaranna. Taku Qur'an dicitakna teh. Na Qur'anna kudu ditangkolokeun ditapolkeun dina mastaka tiap jelema. Atuh moal kapabrikan nyitak Qur'an ke 150 juta jelema di Indonesia. Kitu mah cacing ge ngadadak buluan. Sing uninga ari Qur'an teh puseurna sumberna agama Islam. Eusi pokona nitah bener nyarek salah dina bidang akidah jeung syariah. Nu kitu disebut ibadah. Taku ibadah dicitakna teh bisi hayang jadi abdi Allah. Sumun kapan ibadah teh loba rupana. Ceuk pagojali sering diomong-omongkeun ka nyingkah-nyingkahkeun cangkang cau di tengah jalan bisi budak ti soledad, pan eta ge ibadah. Kan tenan we loba rupana. Heuai ge ibadah dina Islam. Ngan ibadah teh aya tihangna salat ngaranna tah ku salat dicitakna sina jadi abdi Allah teh. Kita pagojali anteng-antengan ngaji teh dek caritakeun salat, pangapunten teu leuwih ti salat. Eta emut sim kuringnya. Sok cerewet panjelema zaman kiwari mah ari kiai meuni eueuh seubeuna nyaritakeun salat teh. Di masjid nyaritakeun salat, di buruan batur nyaritakeun salat, Rajab Mulud salat. Di gedong nu mewah nyaritakeun salat, di saung nu pegek nyaritakeun salat. Na eueuh dicaritakeun kitu pokna. Usim kuring dijawab, Quran teh 30 juz, beak umur nyaritakeun eusining Al-Qur'an. Cenah naha atuh nyaritakeun we salat? Atuh cek sim kuring dek naon nyaritakeun nu sejen da salat ke pancan sararea le? Urang ge karek kamari ieu diajarna. Pan rata-rata jelema kiwari mah mimiti hideung daek salat teh umur 40 tahun teh. Eta teh mimiti diajar. Salat teh laanan pan eta tihangna agama. Dereg-deg nyaritakeun zakat jeung puasa katut haji di hareupeun jelema nu can ngarasa sujud pan ripuh. Tong wakamulidasi ari can boga calana. Imadasi semetuur ngan ditaranjang. Pan tilu meureun ramayina. Disagedengeun eta kapan hikmat tina peristiwa Isra jeung Mi'raj teh hakikatna mah nyokok jeung ngamuara kana masalah salat. Jadi tepat pisan lamun memperingati Isra Mi'raj nyaritakeun salat. Nu mata keur urang gangguanan mah salat mah geus teu aneh pagojali. Nya kaharti ku akal. Nu mata loba barudak ora nu can kabitaeun ku salat ge. Da puguh kana salatna ge can aneh-aneh acan. Siga heureuy nya. Kedah aneh Pak kana salat. Leungit aneh moal kabita di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa. Bibitna mah aneh. Jelema nu iman kandal mah boro-boro kana salat ibadah pokok, kana adzan teu waleh aneh. Wartosna ieu mah. Sayyidina Ali mah di mana ngadangukeun adzan teh lambaina teh dugi ka garing
siga bangsat diberi polisi di mana keur barang tuang teh diecageun tuangeun diutahkeun nutos dina baham geuwat nyambut adan dilelewe adan teh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sono kana adan aneh ngadenge adan ngeleper salirana reng si adan geuwat disambut Allahumma rabba hadhihi da'wati tammat jeung saterusna sok urang dugi ka kiwari pan urang ngobrol-ngobrol kana adan kana salat ge teh anehnya komo kana adan da teu saeutik kolot nu wani mareuman radio nu keur adan di jerona pareuman adan teh da kitu tiba lagi anger laguna teh Reun adan teu aneh teu sing urang mah ku adan nu matak di mana salat tara make adan teh pokna bosen nya urang oge kita sok aya aneh kana adan teh sono dina bulan puasa nya sono pisan malah bulan puasa mah adan teh didago-dago ti asar keneh eta teh asal lila-lila teuing adan teh gitu malah budak cilimit mah radio teh diputer-puter gelombangna ka Surabaya sugan we aya adan magrib tabu opat kedah aneh kana salat nu moy bapak dek angkat netepan teh sing aneh salira teh sing pianeheun kula warga dangdos entong ari moro ketok-tok di dasi teuing mah da teu galib di urang mah anggoan nu representatif we boga kampret meunang nambal ge dibersihan kagungan sinyang di beuberan sing pantes kampretna dikancingkeun kopeah sing lempeng lima kopeah malang buuk teu dicukur kumis rogok pacampur nu hideung jeung bodas 7 mulut kampretna ge teh diseuseuh bari teu dikancingkeun heug teu make kaos sang acan kancingna geus tilu rupa nu hejo nu beureum nu koneng iga ranteng siga gambang takoleun budak urang dek aneh kumaha teu kabita teu sing nempo salat akina siga kitu ari aki-aki nu geus pikun mah teu salah nu kacida salahna mah anak nu jagjag jeung pamajikan nu masih kene eling beuteung ngadangdanan bapakna supaya salatna pikabitaeun anakna nu mawi sakali deui seueur barudak urang nu teu kabita ku salat teh tacantang tu ngewa kana salat tapi nu jelas mah teu kabitaeun pangna teu kabita salah urang jeung salah barudak bongan teu aneh kana salat aneh teh akar mun dina tatangkalan mah ari kabita tangkal ari nurutan buah boro-boro buahan tangkalna ge garing akaran mah kedah aneh ngarah kabita di mana geus kabita insyaallah bakal nurutan leungit anehna leungit kabitana di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa da hakikatna mah lalaki kabita ku awewe ge lantaran di awewe aya nu aneh kusabab istri dibungkusan leuwih buni tinimbang pamegat tapi kapi aneh pan da jelema baheula mah loba nu turwisen teh mineng teuing noong teh bakating ku aneh ka awewe tapi kabarolong bilik teh dicai teh noong nu keur mandi jelema baheula ari budak ayeuna mah tara tuang-tuang kitu tara da teu ditoong ge temong kabehanana ayeuna mah atuh paingannya syariat Islam ngabedakeun awewe jeung lalaki papakeanana naon kira-kira aduh ka teuing ari hakikat nu sanyana mah Allah nu langkung uninga ngan lahiriahna ngan hikmat nu katempo wengi ieu sigana bae ngahaja ngarah awewe pi aneheun lalaki tapi ka lalaki kabita ku awewe di mana geus kabita lalaki hayang mibanda awewe di mana lalaki geus hayang mibanda awewe di dinya pisan lalaki nembongkeun rasa tanggung jawab ka awewe atuh awewe boga panyalindungan lalaki dugi ka dibunian ku Allah teh awewe kudu leuwih ti lalaki pakeanana ngarah aneh lalaki mah ibu barang murah lalaki dasarnya nama mahal awewe jeung lalaki sok loba lalaki zaman kiwari di padesaan awewe teh kudu nyemah ka lalaki teh sabab lalaki mah mahal hiji berbanding 8 kitu pokna teh pinyerieun awewe teh nya sanyana mah mahal awewe jeung lalaki teh lalaki mah barang murah mah dek ngagoler sisi jalan ge sare sorangan jor teh teuing dek init ayeuna ka Gunung Halu nyalira tengah peuting kop badak kop meong lalaki barang murah
Awewe mah boro-boro atrok-atrokan tengah peuting sorangan bari ulin maksudna cacak ka Mekah ibadah teu idinin Allah jeung Rasulna ini teu diantur ku salakina atawa ku mahramna. Naon sabab? Barang mahal. Mahal awewe. Lalaki marek salat dibuligir tutup orat luhur bujal hanapeun tur jadi salatna. Ngan teu sopan wungkul. Awewe mah boro-boro ukur nutupan udel hanapeun lutut nolol rambut salamar benu Allah. Malah ahli fikih mah kontan nyebutkeun teu sah salatna lamun sadar. Naon sabab? Barang mahal. Lalaki mah salat dibuligir jadi teu sopan we wungkul. Istri mah Masya Allah mahal luar biasa. Barekah irungna tuh awewe di mahal-mahal. Aduh. Dasar rasa ibu lalaki mah murah atuh barang loakan tah mah. Awewe mah mahal ka bina-bina. Namun aya namungna ieu teh, aya tapina. Eta istri sakitu dimahalkeun ku syariat Islam, dimahalkeun ku Allah jeung ku Rasulna. Duka tuh geus kitu nya. Bet keukeuh hayang murah we sakitu dimahalkeun. Lain syariat Islam, lain Allah jeung Rasulna anu ngamurahkeun ibu teh, da ngamahalkeun ngan salah istri pada umumna, generally, usually, pada umumna, generally. Umumna istri teh hayang murah wae buka teuing atuh. Tah kempes deui irungna ieu mah. Duka nyeri sim kuring mah nyeri ka bina-bina. Nyeri. Nyaeta kaleresan pan pun biang teh di istri atuh da. Nyeri sim kuring. Ku Allah dimahalkeun manehna hayang murah. Eta ana geus dipake alat barang dagangan nu pangnyeri na mah. Nyeri. Tarason sieun teu payu nginyeum tongong awewe. Buligir, jepret dipotret. Jepatkeun di sisi jalan. Teu cangkeul-cangkeul nya ngadapang seumur-umur sisi jalan. Cengclekeun tarason dina luhur tongong. Biar tinggal geuning di jalan aya nya. Nyeri ibu teh. Dan nyeri sing kuring mah nyeri. Saha eta teh? Istri. Jeung aya deui nya eta bentena istri jeung pameget teh. Ari pameget mah da lamun boga babaturan dihina teh da sok nyeri da. Kabungkur pribados keur pesantren di Cicalengka tahun 50. Santri teh aya 600 rerencangan nanyaan ka tatangga bogoheun ka anak tatangga ditampik sapajodogan. Ulah boga salaki ka santri sia dek naon piraku nyatu cukup kukulhu kitu pokna teh. Atuh ditolak sapajodogan ceurik eta budak. Santri nu 600 teh ngilu nyambungan Cimata ceurik sadaya. Dangdan turun kabeh rabeng balik ka lemurna masing-masing rek neangan pelet. Mangyerikeun ka babaturan dihina ku awewe. Da awewe mah teu nyerieun babaturanna dihina ku batur teh. Henteu. Teu nyeri da. Ngajepat di jalan. Kalaka dina atina teh, aduh halus irahnya aing rek kitu. Kitu. Duka atuh. Odol sieun teu payu nginyeum waos istri sieuna gumujeng jebret dipotret tancebkeun di sisi jalan. Kaca soca sieun teu payu namut soca jeung pangambung istri. Kaos kaki sieun teu payu namut sampean istri. Sisir harga 200 perak sieun teu payu namut rambut istri. Kutang sieun teu payu tong disebut beha da aki-aki mah teu ngartieun. Kutang sieun teu payu namut dada istri. Tapalkeun dina kalender ngajepat. Mani barunga teh istri teh nempok babaturanna dikitukeun duka teuing atuh. Da ari pribados mana langsa perkara nuku agama Islam dimahalkeun. Nah, bet hayang murah wae. Duka. Ceuk agama Islam, ceuk syariat Islam bunian awewe. Sina naon? Sina mahal. Ngarah naon? Ngarah agung ajena dipayuneun pameget. Tapi kalau laki teh datang aneh, geus aneh, gede kabitana, geus kabita, pasti hayang mibanda. Di mana geus hayang mibanda, bijil rasa tanggung jawab. Lahir batin dunia akhirat. Kumargi sakitu, yuk
urang mika aneh ibadah Islam sing aneh kana salat sabab eta tihangna agama. Kabina-bina teuing Pak Ghazali da urang dieu mah teu aneh sate kana salat dari antara salat rin teu kabita ku salat da kolot budak ke urang dieu mah tukang salat. Cek bapak teh. Ya mojeugna. Nu matak teu pati kasohor maju jadi di agama. Da puguh salatna ge karek jadi tukang. Pangapunten Pak, da tukang mah dongengna maju ti zaman Nabi Nuh tepi ka kieu ge. Dan usok maju mah ahli. Dicitakna ku Kangjeng Nabi sina jadi abdi Allah ku salat teh lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat. Istilah eta mah. Keur ngabedakeun kualitas salat. Jadi aya tukang salat jeung aya ahli salat. Lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat. Cenahna naon bedana tukang jeung ahli? Teu pati gede bedana. Ngan wajib ka uninga keur ningkatkeun kualitas salat. Biasana ari tukang mah guruna minggawe hiji perkara teh galib jeung lumrah. Nu matak loba nu ngadadak eureun salat ge. Pan biasana di lemburna salat getol datang ka kota nu salat cara ngadadak eureun ari ta keneh ge. Nini geuning batu mah di dieu teu saralat. Tong cek ujang urang mah kumaha galibna we. Hayu we urang teu salat kitu. Naon sababna guru tukang mah lumrah jeung galib. Ari ahli mah lain wungkur lumrah jeung galib katut pangalaman guru teh naon ilmu. Ngagantung jeung nyalindung kana ilmu. Gerajing taroskeun ka tukang namal sepeda di sisi jalan. Mang kitu naon ari sepeda jari-jarina bet 42, barang murah ieu mun tambahan 100 mengarah kuat. Ngajawabna moal boa. Nah jang cerewet deing da sepeda mah ti zaman Nabi Nuh ge kieu we buktina tukang tah. Lamun ditanyakeun ka ahli mah geura pek. Ngajawab bari make ilmu ngajawabna. Tanya tak ka insinyur. Nyur gitu. Naon sababna ari jari-jari sepeda bet kieu? Bakal ngajawab kurang ti sakieu buahna, leuwih ti sakieu balukarna. Jadi boga tanggung jawab ilmu sehingga jawabanna teh ilmiah. Cerewet ting Pak Ghazali nyaritakeun salat-salat wae dek teh cerewet kumaha pantihangna agama. Eta jaga nu pangheulana dihisab sabada susuci. Ka urang Islam di mana geus beres nanya tauhid da syahadatna beres kakara ditanya ibadahna pangheulana susuci jeung salat. Tah ahli salat mah da boga ilmu dina poe kiamat teh nagog we teu oyak bulu salabar. Lain teu izin ku Allah. Izin mah kabina-bina ngan nagogna teh lantaran boga tanggung jawab ilmu. Ahli salat ditaros ku Allah. Nah maneh make salat, ngeunah ngajawabna. Nun Gusti nu mawi jisim abdi salat, bawi raos jisim abdi, narima parentah salat. Tisaha pangeran abdi Gusti nu ngadamel bumi jeung langit, dunungan abdi. Allah ngaranna. Allah nu mana? Nu ahad. Nungan hiji-hijina. Da loba sia nu hiji teh, ieu mah lam yalid walam yulad. Allah nu teu anakan jeung teu incuan. Eta nu nitah salat ka jisim abdi. Allah nu ahad nu mana? Nu lam yalid walam yulad. Nu teu anakan jeung nu teu incuan. Allah nu la ta'khuduhu sinatu wala naum. Allah nu tara pernah kaentepan ku panyakit nunutan kajen saelup. Tah hayang teusing boga pangeran sok nunutan rugi. Urang usum ngadoa manehna keur sare pan mal kadenge meureun. Da urang mah ridho sote boga dunungan ngaranna Allah nu tara kaancikan ku panyakit nunutan kajen saelup. La ta'khuduhu sinatu wala naum. Iraha bae di mana bae kumaha bae ngadoana asal ulah di tempat nu dilarang. Kadangu ku Allah da dunungan urang mah tara daekeun nunutan. Allah nu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Nu nyieun tur nu mibanda sarta nu ngarajaan bumi jeung langit. Eta Gusti nu nitah salat ka abdi teh. Kitu ngajawabna ahli salat mah. Ngeunah ngajawabna teh. Nanyaho kitu maneh ka kami cek Allah. Dek teu nyaho kumaha Gusti pan Gusti dunungan abdi. Nu ngadamal abdi nu dijieunna. Napa panggih kitu maneh jeung kami? Rek teu papanggih kumaha kapan Gusti teh akbar ngarungkupan jagat raya. Hiji lorong terang satungtung jarum nu teu katingali ku kakawasan Gusti. Kan tenan we Gusti. Nu matak abdi salat unggal waktu ge. Nah neuleuh kitu maneh ka kami, nun Gusti agung pangampura ari nempok macan sakali-kali acan.
Nah kunaon maneh teu bisa neuleuh ka kami lain lepat abdi kapan Allah nu nyarekna la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir kitu ngajawabna dina meja pengadilan Allah teh kapan cek Allah lain deuleueun ku mata tak kawaler ibu pan zaman kiwari mah pangeran teh teu ka sok kadeuleu teh nya buburinya yang hejo koneng beureum siga sakoteng pangeran teh ditolak ku Allah. Boro-boro cucungik maneh cek Allah. Nabi-nabi kami dipanggil ku kami. Dalin buncelik nempok ku panona. Allah mah la tudrikuhul absar. Wa huwa yudrikul absar. Wa huwa latiful khabir. Lain daleun ku panon. Mutlak batal jelema nu buncelik panona nempok ka Allah. Kop tah tauhid catet. Cing tepi ka sakarat tanya tet nabi teh. Sabab setan bisa ngagoda urang dina waktu sakarat cek setan teh ieu pangeran sia nu diteangan teh jelema nu teu nyaho ilmu acan mah ih nuhun atuh gok bubrag neraka jawab bu ibu la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir cek Allah teh da kami mah teu nitah salat ka maneh mah nun Gusti da lain Allah nu langsung nitah salat ka jisim abdi mah da abdi mah boro-boro jadi nabi mukmin ge pangpetot na Gusti diajar salat na ge deukeut ka maot pan kitu saha atuh nu nitah salat ka maneh nabi Gusti jenenganna Muhammad eta nu nitah salat ka abdi nah maneh make nurut ka Nabi Muhammad nun Gusti kapan Gusti nu miwarangna yen jisim abdi kudu nurut ka anjeunanana atiullah wa atiur rasul kitu ngajawabna cek Allah namaneh wawuh kitu jeung Nabi Muhammad sanes wawuh deui Gusti pan eta teh dunungan jisim abdi komandan tertinggi teh abdi salat abdi puasa abdi zakat abdi haji ge nurutkeun parentah ti Allah nu didugikeun ku anjeunana napa panggih kitu maneh jeung Nabi Muhammad ampun teuing Gusti ari papanggih mah can sakali-kali acan boro-boro amprok beungeut teu ngimpi-ngimpi acan Gusti atuh bohong maneh ngaku dititah salat ku Nabi Muhammad geuning eta teu tepung Gusti langkung uninga kapan Quran nu nitahna ari Quran wahyu Gusti nu didugikeun ka Kangjeng Nabi ti Kangjeng Nabi di kajisim abdikeun di antara eusina nitah salat ka jisim abdi nah boga gitu maneh Quran Gusti digangguanan mah sae nu teu gaduh Quran ti kolot tepi ka budak ge unggal imah ge garadu Gusti ngantara dibaca wungkul diteuneuna ge teu dihanap-hanap di luhur lemari Gusti dugi kapinuh kuramat lancah teh lantaran tara dicokot. Dangke mah mal bisa baluang baliung teh mal galuang galeong ngajawabna teh lempeng we. Kajen teuing bibirna dek nyumputkeun masalah. Kapan tapak leungeun jeung sukuna nu ngajawab wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Cek Allah teh misalna kapan Quran masih eta mah kertas teh Gusti tempat nulisna. Nya kapanyitakna ge di Al-Ma'arif nyitakna wungkul ku si eta da eusina mah dawuhan Allah boa ditambahan atau dikurangan ku percetakan boro-boro cucungik percetakan Gusti jin salangit ge mal bisa niru Al-Qur'an boa teuing teu boa Gusti ceuk saha kapan ceuk Gusti kitu inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun Quran mah pan moal bisa dipalsu eta maneh pangna nurut ka kami teh lantaran maneh teh hayang sawarga sanes abdi matara usoli fardol maghrib lil sawarga sieun ku neraka maneh teh sanes abdi matara usoli fardol isya lil neraka tara usoli sunatan tahajud lil punah hutang tara usoli sunatan duha lil payu anak tara abdi mah da kabege lillahi taala rumah sadititah we ku Allah abdi nurut ka Allah lantaran rumah sa Allah dundungan abdi cek Allah teh bohong sia lillahi taala geuning maneh mah acong-acongan teh kalah kanjing hareup ka kulon sanes Gusti sanes ka kulon abdi mah teu ngudag-ngudag kulon abdi mah ngudag-ngudag kiblat Ka'bah ngaranna salat abdi mah nying hareup ka Ka'bah lain nying hareup ka kulon nah atuh maneh kalah kanjing hareup ka kulon kalaresan we ti Bandung mah kiblatna teh persis aya di belah kulon dalamun abdi pindah mah ka Afrika meureun abdi teh nying hareup ngetan abdi mah teu ngudag-ngudag kulon jeung wetan kidul jeung kaler tapi ngudag-ngudag kiblat Gusti Ka'bah ngaranna atuh kitu mah maneh teh lillahi taala tapi salat teh dek nyembah Ka'bah naudzubillahi min dzalik abdi mah teu salat nyembah Ka'bah nyembah Allah ngan pedah nying hareup ka Ka'bah nah maneh make nying hareup ka Ka'bah kapan Gusti nu nitahna pancet Gusti wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatrul masjidil haram
di mana bae anjeun ayana wajah anjeun hadapkeun ka Ka'bah Baitullah di Masjidil Haram. Kapan Gusti nu nitahna? Nah, teu make nitah. Pek jawab kitu ari wani maka Allah. Wani kira-kira moal. Cek Allah teh, "Nah, maneh make nyaharep ka Ka'bah? Kapan Gusti nu nitahna?" Nah, teu make nitah. Da abdi mah eueuh deui nu dipigawe iwal tinu dititah ku Allah. Eueuh deui nu ditinggalkeun iwal tinu dicare ku Allah. Kakara jelema nu kitu diajenan ku Allah, digupai, digiring, digerok cek Allah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tuh kami nyeun tempat anu mulia bari agung eueuh tungtungna jannah ngaranna, surga ngaranna, pekop eusian keur maneh kami teh ridho ka maneh da geuning maneh ge ridho ka kami. Eta buruhna. Kapanggih we nya? Sawarga mah sewereng lain tujuan tapi akibat. Paingan tara sejak kaula puasa poe isuk sabulan lilana dek meuli sawarga. Pantara kitu je. Naon sababna? Sawarga mah akibat dari di udag-udag mah karidoan Gusti Allah. Akibat sawarga. Cara kaberatan sawarga mah kira-kira. Ngising mah lain tujuan, akibat. Datara aya jelema nu sejak kaula dahar badag garah ngisingna bedegul tara aya. Bek we dahar sing nyaan. Engke akibatna bijil sesuai sareng kamistianan. Kitu Ibu ahli salat mah ngareunahna teh. Atuh bogo jali ari cerewet dipariksa kitu mah abdi mah kajen jadi tukang salat teh ngarasa dipariksa ku Allah dina poe hisab. Ya Rabbana. Kabeh ge dipariksa. Tukang salat jadi dipariksa, tukang dipariksa, ahli dipariksa, mending jadi ahli. Ngarah bisa ngajawab. Kumpul tukang salat, cek Allah. Lut bener tukang salat. Kan itu gog karena pengadilan nu maha suci. Naon sia make salat, cek Allah. Galib, kitu bisa jawab teh. Saha nu disemah ku maneh teh? Pangeran Adi Gusti. Pangeran nu mana? Aduh, kapokna adi pangeran we. Da kitu di lembur abdi hari salat lohor maneh teh sabaraha ka lumrahna mah 4 rakaat Gusti di ditu geuning maneh mah atuh kalah ka acong-acongan nyengerep ka kulon da tipun aki keneh ge kitu di ditu mah tukang salat kan anu mawi ladang salatna teh bujeng-bujeng rek dipake meuli karidoan Allah di alam baka jaga di alam dunya ge ladang salatna teu pati karasa nikmatna. Boro-boro ku batur, manehna ge teu ngarasa amisna salat di alam dunya. Ahli salat mah boro-boro keur dina sorangan, baraya jeung tatangga. Malah jelema nu can disunatan ge ngarasa amisna tina ladang salat ahli salat. Sabab ahli salat mah salatna teh boga akibat. Akibat nu hade salat lohor akhlak goreng nyingkah akhlak hade nyampurkeun sajengkal tambah ku salat asar akhlak hadena nambahan sajengkal deui tiap salat tiap nambahan akhlak nu hade tiap ngaleungitkeun akhlak nu goreng kitu ahli salat mah Ibu da teu betaheun hungsing atina teh hese sare hese dahar lamun boga imah geus anggeus masjid can anggeus nyeri ati ahli salat teh tapi kapok ngomong pamajikan teh ka salaki bapana izin teuing ku Allah era teuing ku manusia di alam dunya ari imah urang geus anggeus ari masjid urang teh teu boga cing urang padami jeung baraya jeung tatangga kaditu ka RT jeung ka RK caritakeun kumaha urang teh rek nyieun masjid izin ku Allah kitu ahli salat mah malah boga paku hiji boga kaisa teuk-teuk ge diteuneun kumpul-kumpul keur nyieun masjid bari usaha, bari mikir, bari ngajerit atina. Kumari tukang salat teh sapodo teh teuing dek aya masjid dek eueuh. Malah sakabeung waktu mah kai nu dikumpul-kumpul keur masjid ge ari can aya baturna pan dicokot keur ngomean kana emeh heula sakedeuk. Tukang salat tuh istilah ya mah istilah. Jadi tukang salat mah salatna teh teu efektif akibat di alam dunyanya. Nu matak barudak urang teu pati kabitaeun ku salat ge lolobana mah da lain salah jeung lain kotor agama urang, salah urang ku anjeun we. Ladang ibadahna teh teu pati katempo buahna boro-boro di akhirat di dunya ge teu kadeuleu. Nu matak pan sok loba barudak ngora ngomong, "Alah kalau ka salat we getol geuning dianjukan mah teu mere." Tah eta. Lobana mah.
Ahli salat mah ibu teu betah di imah boga kursi harga 1,5 juta. Pok pamajikan ngomong bapana izin teuing ku Allah era ku jelema ari di imah sakitu keur tempat diuk urang wungkul tapi ka make kursi harga 1,5 juta ari di masjid boro-boro aya karpet cara di lemur batur samak salamar dua lamar ge lain meunang ngahaja meuli dume anu paeh ngadadak we tatangga nya dan rata-rata nya ari samak urut nu paeh sok dialungkeun ka masjid kawasna mah teu pati kaasup ibadah gede eta mah kawasna da naon sababna da manehna teu butuheun pan da ibadah gede mah nu manehna butuh tapi teu dipake dibikeun ka batur ibadah gede eta mah ieu mah teu pati butuh manehna kapan diteuneun oge ku salakina di dapur samak ti mana bapana pamere ti asun eyang ka masjidkeun jadi nganggap cerang karuntah ka masjid teh buruk we samak urut nu kitu mah tak ahli salat mah teu betah cik urang kumpulkeun duit sakecip sewang mah badami jeung tatangga urang meuli samak nu rada lebar ti Tasikmalaya beh dituna meuli karpet kitu ahli salat mah kumari tukang salat malah ari usum perlu mah samak ti masjid ge diinjem heula ka imah bapana loba mah itu kumaha cokot teu samak di masjid nginjem-nginjem ke masjid kitu tukang salat nu matak ari salat di kota geningnya di masjid-masjid gede sok loba sendal nu pahili ti nu beuteuh ka nu butut eta teh digubung ku tukang salat eta teh sim kuring di rompok gaduh karpet sedekah ti dokter Sarwono tepang di Mekah di Masjidil Haram manehna ngomong Pak Ghazali abdi tiasa ke Mekah nikmat ya Allah nadar Pak Ghazali mundugi ka Indonesia dek mangmeserkeun karpet keur masjid ente syukur atuh doraka teh mun teu dilaksanakeun dugi ka dieu teh atuh teu hararese brek pinuh we masjid teh 600.000 dengan sapeuting umurna karpet teh ledis isuk teh digubung ku tukang salat eta mah teh kira-kira pribados nyeri atina sumun ari maling mah ti mana-mana ge doraka ibu maling ti imah doraka maling ti masjid mah leuwih doraka nu maling ti imah teu eceuk ka jelema teh nu maling ti masjid mah edan dah bea bakating keheul pribados nelpon ka kepolisian cing teh minta polisi saregu mah nu kumisna segede-gede leungeun urang ubek kota Bandung diobek ti isuk tepi ka sore teu kapena nya pinter bangsatnya pinter cacak eueuh sakola bangsat kitu komo lamun aya fakultas jurusan kebangsatan beak cek pribados ieu urang teangan lah urang tamatkeun moal ka Sumedang lumpatna ngajual karpet loba moal ka beuli ku urang Sumedang moal ka Garut pasti ka Kulon mun teu ka Cimahi ka Bogor berik di Cimahi aya teu kira-kira eta nu harga 8.000 teh dijual 3.000 sameter nya teu rugi si eta mah da teu modalan atuh pan cokot tah tukang salat barudak eta di rorompok ditutupi ka kitu cilimitna ari di dieu mah moal insyaallah da puguh dikuriling ku ustad ku kiai ku santri moal duwi ka dinya sabangor-bangorna barudak ari bangor mah ulah aneh da eta mah watek ngora tah malah lamun budak ngora teu bangor lain budak ngora nu normal teh cara buah mun keur ngora hasem eta teh watekna lamun aya buah ngora teu hasem eta teu normal ngan lamun hasem tepikeun ka aki-aki teu esreg teh kitu ari keur ngora bangor mah mojeung eta mah budak normal teh ya ngan ulah tepi ka kolot bangor tadi dieu mah moal aya nu tepi ka ngunghak ka masjid pulang balik moal jeung dina aya nage entong hariwang da di masjid ge palingeun atuh dek nakeun antep sebel atuh cenah nyerieun urang dieu masjid desa mak salamar urut nu paeh paling aya ahli salat mah teu betah anak sorangan sakola anak sorangan masantren anak batur teu sakola teu masantren ditanya naon sabab teu boga rezeki badami jeung baraya yuk urang sarakolakeun ku urang yuk urang ka pasantrenkeun ku urang kitu ahli salat mah teu betah sakulawarga seubeung dahar tatangga teu ngebul komporna titah pamajikan indungna duakeun tabeaskeun urang teh bikeun ka tatangga watif naon sababna teu bisa meuli beas-beas acan kitu ahli salat anu mawi ladang salatna teh karasa amisna di alam dunya lain ngungkul ku dirina sorangan dalah jelema nu can nyahueun Islam ge ngarasa amisna
salat tina ladang salatna ahli salat. Ari tina ladang salatna tukang salat mah nya boro-boro keur batur dirina sorangan ge teu pati ngaraos amisna. Semun pagocali mangkaning abdi nu kitu teh cek ibu, lain abdi sararea ibu nu matak umat Islam sakieu nasibna ge. Urang teh karek teu pika derajat tukang salat teh urang. Mugi-mugi lewat pengajian ieu sing ningkat teu pikeun ka jadi ahli salat. Dari salat tukang mah duh nya tapi keung. Cerewet ding bagojali salat-salat we geus ngarti. Dek teh cerewet kumaha pan tihangna agama ulah kaliru. Malah setan teh dituar ku setan teh salat. Da setan mah tara ngilu nyarek zakat, tara nyarek puasa, tara nyarek haji. Malah sakali waktu setan jadi supporter di dinya. Mun cek Allah teh haji maneh, setan jadi supporter. Haji. Cek setan teh. Cing gablog pikir maneh geus kolot. Ngan tong salat teh tong salat. Kitu setan. Ngarah naon cing? Ngarah modalna beak dipake mau ngahaji tapi dangdanan pikeun akhirat lantaran salatan. Datang perintah agama zakat cek Quran. Kadenge ku setan ngilu ngarojok. Keluarkeun zakat malah tambahan ku sedekah nu sejenna. Cing eling tu fakir jeung miskin cek setan teh. Ngantong salat we tong salat. Ngarah naon cing? Ngarah rezekina beak dibikeunan ka batur tapi di akhirat teu kaala buahna sabab salatan. Datang perintah puasa, setan ge cicing digigireun jelema. Puasa sing gablog pikir hakaneun teh hantem dilelep-lelep we. Pinahkeun tadahar teh tiburang ka peuting sing hideng maneh teh ngantong salat we tong salat. Eta setan. Ngarah naon? Ngarah ladang puasana teu kaala di akhirat. Tadi dinya licikna setan teh. Nuar salat. Malah simkuring kantos nyaba ke Surabaya jeung rerencangan bulan puasa enjing-enjing teh atuh tamu genep parantos nyengklek dina kareta api pribados mah karek klek ge bujur antel kana kursi kareta api geus kontan kopi susu cek pribados nasi goreng caloho ke rerencangan teh cinte bade tuang moal acenah moal cenah pan pagojali teh kiai nah bet barang dahar bulan puasa ti beurang ku pribados dijawab nu matak nyatu ti beurang di perjalanan ge lantaran kiai. Cenah nabet kitu kapan meunang cek syariat Islam dina perjalanan nu ditangtukeun ku agama batalkeun puasana lamun hayang ganti dina waktu nu tertentu. Cente mang bade tuang moal abdi mah teu bika pae ge moal dahar. Kitu pokona teh. Ceng teh nuhun atuh eta nu leuwih hade. Pribados mah terus barang dahar. Malah teu bika Cibatu jajan meuli leupeut jeung gorengan. Tapi kacipun deui teh 5 bungkus meuli sanggup. Anu sabungkus sahuap teh gininya di dinya apal carana. Tapi ka Tasikmalaya dodol jeung ladu. Tapi ka Banjar meuli kulub jauh terus dahar. Tapi ka Kroya goreng hayam. Tapi ka Jogja gudeg. Tadi Jogja teh jam 2. Cek pribados mang lamun urang terus ka Surabaya tapi ka Surabaya teh pasti insyaallah jam 10. Lamun teu telat cenah sumuhun. Cinta di kumaha salat lohor asar jeung maghrib. Acenah teh urang hijikeun jeung isya. Di jamak teh ngaranna cinta lain usumna. Ari ngajamak lohor asar jeung maghrib dihijikeun ka isya mah saraje ngawinkeun eme ka jelema. Cenah kumaha tuh pagojali urang salat di dieu. Cenah kumaha tuh da abdi mah wuduna kapan itu cai ngagolok-golok. Nu mawi da teu kenging di dinya mah matak naon tayamum. Teu pribados. Cenah teu aya masjid di dieu mah entong belet di sisi kareta api. Mumpung kareta keur eureun. Cenah atuh kapan salat lohor teh 4 rakaat beureun katinggalan kareta, teuteut 2 kosor ngaranna. Cenah ari asar kumaha? Tarik ka lohor, jamak takdim ngaranna. Cenah pan asar 4 rakaat tong belet teuteut jadi 2. Jadi lohor 2, asar 2, dihijikeun nya jamak nya kosor. Engke magrib mah urang sedekeun ka isya, jamak takdim, jamak takhir ngaranna. Kumaha jawabna? Nu mawi abdi mah teu da ieu calanana pan kotor tadi kiih teu ngisang. Teu katanya ari puasa nu meunang dibatalkeun dipertahankeun tepikeun ka bibir bareulah ari salat nu teu meunang ampun diecageun. Tah di dieu licikna setan dituar we salatna pertahankeun puasana ngarah naon ngarah beuteungna kemplong tapi eueuh dangdanan pikeun akhiratna lantaran eueuh salatan. Cek di kumaha atuh salat teh angka hiji mun dina duit mah. Salianti duit salianti salat mah kabeh oge angka 0. Puasa ibadah 0. Ari mun ngahaji ibadah 0. Ari zakat ibadah 0.
Angka 0 mah boro-boro tilu geruntul 7 truk hargana teu kawin jeung angka hiji. Kerasa gitu ibu dipaparin artos 1 juta, genep 0 na ngan angka hijina keur disoekeun. Karena lumayan kena duit saperak aya angka hijian teu make 0, payu kana kerupuk leuleus-leuleus bae mah. Tinimang jelema jakat teu katinggalun munga haji pulang anting puasa ngagedur eueuh salatan, lumayan kene jelema nu geus daekeun salat bari kalakuanana rada loba carekeun, lumayan tah mah. Angka hiji teu make 0. Salatna mah getol, jakat tara, puasa belang betong. Lumayan tah mah, kata tangga teu ceureuh, lumayan, aya omeaneun sabab aya angka hiji salatan. Tapi nu panghadena mah abdi Allah nu meunang nyita ku salat mah angka hijina lempeng jeceng. Angka 0 na bedegul. Nu kitu disebut mah abdi Allah anu nyaan nu meunang nyita ku salat. Deg salat 0 na baradegul ka ditu. Eta nu sae. Hadirin kaum muslimin, sabenerna mah lamun aya angka hiji salat mah boro-boro 0 titik nambah indahna angka. Namahan amal ibadah teh lamun aya salatan tah. Deg boga salat teh. Isuk puasa ibadah kantenan we 0 puasa kawinkeun jeung angka hiji salat. Tah ayeuna mah angka hiji tambah harga, angka 0 boga harga, disebutna teh lain 0 lain hiji tapi 10. Jadi ibadah salian ti salat mah kabeh keur ngelengkapi, keur nambahan nilai jeung derajat salat. Isuk zakat ibadah 0 kawinkeun jeung angka 10, ayeuna mah lain 10 lain 0. 100 da aya salatan. Munga haji ibadah 0 lain 100 aya 1000 da aya angka hiji salat. Ari kawin ibadah da sunat nabi 0 10.000 da aya salatan. Boga anak ibadah ari diurus mah 0 1 juta. Ari kawin ibadah tadi ge disebut sunat nabi. Boga anak ibadah ari diurus mah. Ari jadi RT ibadah pang gede-gedena jadi RT. Ngurus umat teu digaji, ibadah gede. Lamun RT na boga angka hiji salat. Jadi RT teh ibadah kontenan we, jegur 0 10 juta. Jadi RW ibadah, ari sok salat mah RW na ibadah 0 100 juta. Coba. Panjang teuing disebutan kabeh mah. Dan nyinggahkeun cucuk di jalan ge pan ibadah panjang teuing loba teuing. Sakecelak si kesang bapak capek ngala rezeki anu halal ibadah gede disebutna ge fisabilillah. Dina Islam mah boro-boro pagawean anu aya manfaatna keur balarea kahitut-hitut ibadah. Nya naon gunana hitutnya keur baturnya? Nu puguh mah olah bae nu ngameuna mah. Ari keur nu hitutna mah aya gunana beuteung jadi kosong. Tah hitut ke ibadah keur nu sok salat teh. Juhur 0. 1 miliar. Jegur deui 0. 10 miliar da aya salatan. Anu wae kusim kuring ka kaum bapa didoakeun we. Kubeureun 0 zakat, 0 puasa, 0 hade ka tatangga teu pati boga. Sing mineng we hitutna sing mineng. Ngarah loba 0 na. Cabut we angka hiji salatna tinggal naon tah? Tinggal 0 we ngantai di Bandung tepi ka Jakarta. Naon hartina 0? 0 zakat, 0 puasa, 0 munggah haji, 0 bageur ka pamajikan, ka anak, ka baraya, ka tatangga, ngabreng-breng 0 we. Ngan eueuh bawaeun ka akhirat da eueuh angka hiji salatan. Tah ku sabab sakitu atuh salat teh kapanggih we geuningan salat teh atuh ngarupakeun jembatan anu dek ngahubungkeun ibadah alam dunya pikeun kepentingan akhirat. Zakat eueuh salatan kumaha tah? Sae pagojali, sae bageur tah. Diganyar, di mana? Di dunya. Nya tangan teu salat, wayahna di akhirat tong ngarep-ngarep. Di dunya mah diganyar, da Allah mah tara licik, da ganjaran teh double hiji kontan, dua dianyuk, nu kontan di dunya, dianyuk di akhirat. Getol pisan pagojali teh bunga hajina teh ibadah, hanya kal teu salat, ibadah keneh, hanya kal. Diganyar, di mana? Di dunya, ari di akhirat. Moal kabagean eueuh salatan. Puasana teh anteng-antengan eta pagojali ibadah tapi teu salat deudeuh teuing. Naon sabab? Diganyar di dunya unggul di akhirat moal. Jadi segala amal ibadah Islam anu eueuh salatan nalapung pikeun akhiratna teu jadi dangdanan naon-naon. Kaharti we salat teh tihangna agama.
Moe kusim kuring sering diomongkeun. Jelema nu zakat nu puasa nu munggah haji nol na baradegul ngan pedah eueuh angka hiji salat. Nu kitu disebutna teh jelema bager ngan pedah teu bener. Sumun da getol salatna mah pagojali ngan zakat teu hayang puasa tara. Kumaha eta? Teu kaharti ku akal. Namun sababna pan salat ukuran bener setiap jelema bener pasti bager. Lamun bager tacantang tuh bener. Setiap bager tacantang tuh bener tapi lamun bener pasti bager. Getol salat teu kaharti ku akal mung zakat mun aya. Getol salat nanti teu kaharti ku akal make mung hade ka tetangga. Getol salat nanti teu kaharti ku akal make mung haji mun aya rezekina. Da salat mah tanha anil fahsya wal munkar. Teu kaharti. Matak getol salatna mangan ka tetangga teu hade ka anak teu tanggung jawab. Oh meureunan eta mah tukang salat meureun eta mah. Ari ahli salat mah teu kaharti ku akal salatna alus make lakuna teu hade. Pasti hade. Ku sabab sakitu setiap salat pasti bager. Tapi lamun bager tacantang tudaikeun salat. Istilah simkuring disebut salat ukuran bener salianti salat ukuran bager. Setiap bener pasti bager tapi lamun bager tacantang tu bener da loba nu bager tu bener. Setiap kiih tacantang tu ngising tapi lamun ngising pasti kiih. Da piraku di dieu aya nu ngising tara kiih di dieu. Tagiringkeun jelema teh sina ngising ngarah kiih. Giringkeun sina salat ngarah daekeun bager. Kabaraya kata tangga tanggung jawab ka umat jeung ka bangsa. Tapi salat teh ulah lali salat ahli. Supaya jadi ahli salat atuh ngawitanana mah kantenan dibiasakeun heula. Dibiasakeun salatna. Laku perbuatan nu dilakukeun leuwih ti sakali bakal jadi biasa. Kebiasaan di mana geus diturutan ku tatangga bakal jadi adat di mana geus jadi adat, bakal jadi sifat di mana geus jadi sifat, bakal jadi tabiat di mana geus jadi tabiat, bakal jadi pribadi. Lamun geus jadi pribadi mah moal bisa dirobah sabab geus nyelap dina dadana. Lamun jelema salatna geus jadi pribadi kakara si eta disebut mibanda pribadi muslim nu sanyana. Hadirin kaum muslimin sakali deui mugi dicatet dina mana anu leresna eta teh tina agama anu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Hadirna para wargi ka dieu muga-muga sing jadi sabab dibebaskeun tina rupa-rupa dosa. Anu parantos anu nuju sareng anu bakal, nu karasa anu teu karasa jeung nu teu rumasa. Muga-muga ku Allah dihampura. Urang hayang ngariung mungpulung kieu teh lain di alam dunya wunggul hayang babarengan dina poe kiamah bareng kieu bari aya di papayung karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Urang ngadoa jeung simkuring bejana mah ieu doa teh ti Kangjeng Nabi ceuk Ibnu Abbas. Sok urang ngejerit ka Rabbul Alamin tuturkeun pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah masyaallah. La yasrifus su'a illallah masyaallah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah masyaallah. La haula wala quwwata illa billah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.